Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Mukarramah, para ibu, para hujjaj, para sepuh, para pengasuh majlis ta'lim, bil khusus pengasuh sareng jamaah Majlis Ta'lim Al-Furqan, mudah-mudahan sadayana senantiasa kenging barokah Al-Quran. Sadayana kuwasilah ngaos Al-Quran paparin panjang umur anu barokah, anu ngupingkeunana oge sami dipaparin rahmat Al-Quran. Pengaosan sonten ieu awal surat Al-A'raf. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajum minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Perhatikan surat Al-A'raf diawali ayat alif lam mim shad, fawatihus suwar, pembuka surat. Bagian disebut ayat mutasyabih, la ya'lamuha illallah warrasikhuna fil ilmi. Jarang anu nafsirkeun alif lam mim shad mawi tafsir di dieu Allahu a'lam bimuradi bidzalik. Tapi urang yakin bahwa alif lam mim shad itu bagian tina ayat Al-Qur'an. Kitabun unzila ilaik, Quran dia teh kitab anu diturunkeun ilaika ka anjeun Muhammad. Namun sebabna ya Al-Quran disebut kitab. Kitab itu tulisan. Karena anu diturunkeun ka kanjeng Nabi, Al-Quran ieu kalamullah anu tos ditulis di Lauh Mahfuz. Ditulis di Lauh Mahfuz, kemudian sebagian diturunkeun ku malaikat Jibril ka kanjeng Nabi. Lumawi disebut kitab. Bahasanya diturunkan karena ti luhur. Karena Lauh Mahfuz aya di paling luhur langit ke-7, terus di dunia itu bawah. Maka istilahna unzila, diturunkan. Kanjeng Nabi nampi Al-Quran ti Allah melalui malaikat Jibril kurang lebih 22 tahun lebih, atau nabi 23 tahun kurang lebih. Nah, numawi wajar lamun urang ngapal Al-Qur'an 20 tahun kakarak hafal wajar. Atau nabi urang ngaos Al-Qur'an 20 tahun kakarak khatam wajar. Nabi ge khatam kakarak 23 tahun kakarak khatam. Nah, fala yakun fi sadrika harajum minhu, maka ulah terjadi dina hate anjeun Muhammad harajunan kasulitan karupekan minhu tina nyampekeun Al-Qur'an. Ulah rasa sulit, ulah rasa sumpek, ulah rasa kahalang anjeun Nabi Muhammad sampekeun bae Al-Qur'an. Sanajan aya nu ngejek, sanajan aya nu nantang, sampekeun Al-Qur'an. Jadi urang ge sami ngaji Al-Qur'an keun teuing. Nu penting urang ngaoskeun Al-Qur'an teh kudu tanggung jawab, kudu rasa bunga, kudu bener-bener nyampaikan kalamullah. Ulah rasa sulit, ulah rasa sumpah, ulah rasa kasulitan. Masa Al-Qur'an terus bae. Sampaikan baca ke urang, sampaikan ke keluarga urang. Kitu Nabi oge dipiwara ku Allah.
Soalnya jangan orang-orang kafir nentang Kanjeng Nabi bangun ngadenge ayat Al-Quran dibaca ku Nabi ayat nutupan culi sagan ayat nu make nutupan sirah ku pakaian ku embung kupingkeun Al-Quran. Maksudna anjeun bacakeun Al-Quran litungdzira supaya anjeun mepelingan. Al-Quran ieu tangdir memperingatkeun mepelingan bihi ku Al-Quran. Al-Quran ieu pepeling ka urang peringatan ti Allah pikeun keselamatan urang. Wa dzikra jeung papatah. Al-Quran ieu dzikra pitutur peringatan wejangan nasihat lil mukminin pikeun jalma anu iman. Peringatan-peringatan syariat agama, tentang akhlak, tentang tauhid, tentang keimanan, tentang kisah alam gaib, tentang kisah alam kubur, alam akhirat, tentang dunia, tentang langit. Peringatan pikeun jalma nu iman kana Al-Qur'an. Terus urang lamun hayang menang bener-bener nyadak hikmah tina Al-Qur'an, menang hikmah Al-Qur'an, menang tadzkirah tina Al-Qur'an, eta urang kudu iman heula anu kuat. Lamun iman urang tipis kana Al-Qur'an, jangankan urang ngalap hikmah ilmu tina Al-Qur'an, kita ngaderes sebagai pasti ngedul. Sanggeuk ngaderes ke. Eta tos ciri berarti kurang sempurna iman urang. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Ittabi'u aranjeun kudu nuturkeun, kudu manut urang ieu sebagai umat Kanjeng Nabi. Anut ma unzila ilaikum kana Al-Qur'an anu tos diturunkeun ilaikum ka aranjeun mir rabbikum ti pangeran anjeun. Tuturkeun Al-Qur'an. Ya ayeuna urang keur nuturkeun Al-Qur'an. Mulai macana. Sabtu mungkin urang bisa nuturkeun lamun can bisa maca. Nuturkeun naon? Minal orang baca heula Al-Quran, terus tidak baca orang belajar makna, ta'akul, tadabbur, terus tadarus teh ngaderes baca Al-Quran, bari dipikiran ku urang lalaunan maknana, itu tadarus. Kira pun bisa orang nyampekeun ka batur tilawah, ya aya sakedik nah namanya pengertian qiraah, tadarus sareng tilawah. Upami qiraah mah baca terus baca bae tajan teu ngarti. Karena baca Al-Qur'an mah aurad wirid zikir ka Allah. Afdhulu dzikri qiraatul Qur'an. Pangutama-utama zikir baca Al-Qur'an. Baca bae Al-Qur'an. Hiji zikir, kadua kedekat ka Allah baca Al-Qur'an. Ningkat tina baca diapalkeun mana isi Al-Qur'an namina tadarus. Tadarus baca ku sorangan bari diartikeun launan. Yakin urang tilawahkeun. Tapi tilawah itu seolah-olah tilawah mah masakeun Al-Qur'an di depan umum, di depan batur, tabligh misalnya atau ngawaskeun Al-Qur'an tafsir itu tilawah. Tuturkeun Al-Qur'an wala tattabi'u jeung aranjeun ulah nuturkeun min dunihi tina selain Allah auliya kana pirang-pirang kekasih anu dianut, pemimpin anu dianut. Tuturkeun Allah melalui nuturkeun Al-Qur'an. Terus ayeuna urang ieu nuturkeun Al-Qur'an, hatina nuturkeun Allah. Nuturkeun perintah Allah melalui Al-Qur'an. Nah, selalu diperingatkan kita ku Allah. Tapi saur Allah qalilam ma tadhakkarun, saeutik temen anjeun ngalap nasihat tina Al-Qur'an.
Tapi seetik jalma sanajan bisa maca, bisa ngartikeun, bahkan paham kana Al-Qur'an, tetapi seetik jalma nu ngalap nasihat tina Al-Qur'an. Hanya terang tetapi hatina sulit upami menggunakan nasihat Al-Qur'an. Terang mah terang kana Al-Qur'an. Terang kana si Al-Qur'an, tapi qalilan ma tadzakkarun. Sulit ngamalkeunana. Nah eta. Jadi seetik terus dibatas ku Allah qalilan ma tadzakkarun. Jalmi-jalmi anu mengamalkeun Al-Qur'an ya seetik. Ari nyampekeun bisa bae, ceramah melalui Al-Qur'an masih bisa. Nerangkeun isi Al-Qur'an masih bisa, tapi keur pribadina urang sulit. Melalui Al-Qur'an, lamun urang ngaos Al-Qur'an eta teh ulah berpikiran ka batur, tapi untuk pikeun diri urang sorangan. Maksud urang keur macakeun ka batur. Itu hanya Allah nerangkeun qalilan ma tadzakkarun seeutik. Nah, seseurna jalma teu daek nganggo papatah Al-Qur'an. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun. Peringatan di Allah, kam min qaryatin, seueur pirang-pirang loba ti hiji kampung negara, ahlaknaha anu kami geus ngahancurkeun, ngaruksak, ngahancurkeun ka eta qarya. Kampungna dihancurkeun, pendudukna hancur. Teu saeutik cara Allah ngahancurkeun eta kampung negara, faja'aha ba'suna. Maka datang ke ahli kampung kana eta qarya, ba'suna adab ti kami, siksa ti kami, bahaya ti kami saur Allah. Iraha datangna bayatan ti waktu penting, mejeuna ngararinep, mejeuna sarare. Mejeuna pararoek, mejeuna sarare datang siksa ti Allah. Apa melalui angin siksana, atau melalui gempa, atau melalui macam-macam. Datang ti waktu wengi, rek kumaha lumpatna namun datang siksa. Auhum qailun, atau kabehan keur waktu istirahat ti beurang, qailun. Atau keur istirahat ti beurang datang siksa. Qailun teh waktu kailulah, waktu istirahat di siang, beres kerja, beres pagawean, naon sebelum dohor aya istirahat, itu qailun. Nah, umawi eta pagawean naon ge sebelum dohor mah kudu istirahat. Ulah ngagusluk bae. Kudu istirahat, memang dohor mah kudu istirahat. Sebelum dohor, ya sebelum dohor. Setengah 12 tos kudu istirahat. Syukur-syukur jam 11 tos kudu istirahat. Nah, istirahat balik ngantosan waktu dohor supaya mungkin kasore giat ibadat. Tapi orang-orang kampung karena maksiat tadi, karena ingkar ke Allah, teu saeutik mejeuna istirahat ti beurang, jo datang siksa, datang tsunami, datang gempa, datang angin topan, angin beliung. Auhum qailun. Tas lamun Allah netapkeun kana iradahna ketika rek nyiksa hiji qarya, hiji kampung, hiji negara, karena negarana ingkar ka Allah, teu percaya kana Al-Qur'an, teu percaya ka Rasul, maksiat bae nu aya ahli negara, teu mustahil Allah nurunkeun siksa baik bayatan waktu peuting aw qailun atawa ti waktu siang. Kumaha ketika datang siksa? Fama kana da'wahum idja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna dzalimin. Kakrak sadar. Fama kana da'wahum, maka teu aya panggilan-panggilanna, ucapanana kaum ahli Qaryah ketika datang siksa. Idja'ahum ba'suna, di waktu datang kakabehan ba'suna siksa ti kami. Ketika datang siksa ti kami,
illa an qalu ngomongna kecuali eta ngomong kabehan inna kunna zalimin bener sabenerna urang ieu kaum anu zalim jelema anu doraka kaharang sadar ieu urang doraka ieu urang loba dosa nah urang ge kudu kitu urang ge kudu ngaragap diri ulah-ulah hatina keur boga panyakit keur boga musibah keur sehat cager ge tetep urang kudu ngarasa diri inna kunna zalimin. Jadi urang ulah ta'ajub ulah takabur urang oge kudu ngarasa seur zalim teh seur maksiat seur dosana ngarasa. Tah itu adat-adat jalma baheula ketika diturunkeun siksa ku Allah. Inna kunna zalimin kaharak sadar bu yuk kami tukang zalim. Taruhana kin jaga di akhirat manusia kin jaga di akhirat falanas'alannal ladzina ursila ilaihim walanas'alannal mursalin. Sar Allah kin falanas'alanna maka kami bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka kaum-kaum anu diutus rasul ilaihim kana kaum umat-umat baheula anu didokapan para rasul Allah. Setiap umat seperti urang oge sami didatangan ku rasul bakal ditanya dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ditanyana ku Allah iman henteu maneh ka rasul iman henteu kana kitab anu dicanak ku rasul nurut henteu ka rasul itu ditanyana ku Allah. Apa umat manusia wungkul anu ditanya ai rasulna kumaha wala nas'alannal mursalin jeung kami bakal nanya ka jelema para utusan kabeh yana para rasul ge bakal ditanya ku Allah bakal mempertanggungjawabkan kewajibanana jaga di akhirat tabligh henteu nyampekeun henteu anjeun ka umat maneh ka baraya maneh ka dulur maneh. Jadi rasul ge sami. Rasul ditanya ku Allah nyampekeun teu risalah ti Allah, urang sadana bakal ditanya nurut henteu ka rasul. Jadi sadana ge bakal ditanya. Bakal ditanya di hadapan Allah pertanggungjawaban. Falanuqussanna 'alaihim bi'ilmin. Falanuqussanna 'alaihim bi'ilmin. Maka pasti kami bakal nyaritakeun alaihim atas kaum jeung rasul bi ilmin ku ilmu kami. Ternyata sadayana Allah ge nanyangan ngetes. Padahal Allah tos terangkeun amal-amal manusia. Bakal dicaritakeun sadayana amal urang. Karena Allah teh Maha Alim, sesuai jeung ilmu Allah katerangan ti Allah pagawean urang sadidinten berang penting dicatat. Dicaritakeun ke ku Allah ditu jaga di akhirat. Yo amal maneh sakebel hirup. Salatna menang sakitu, sedekahna sakitu, zakatna sakitu, puasana menang sakitu, ngajina menang sakitu, tadarus Al-Qur'ana menang sekian khatam. Ge eta ge amal seluruh. Teu can keun dipilah dijelaskeun mana nu ditarima, mana nu henteu. Ini ulah bangga-bangga, ulah ngarasa harum, ulah ngarasa bangga-bangga bahwa amal aing diterima kabeh. Nah, baru ditanya ditu oge mana nu diterima, mana nu henteu. Eta. Sar Allah wa ma kunna ghaibin jeung teu aya kami eta nu ghaib. Teh nu ghaib bagi Allah sadana katerangan. Sekalipun Allah henteu miwarang malaikat raqib atid nyatet Allah mah tos terang. Itu mah utusan Allah titah nyatet. Sanajan Allah henteu melalui malaikat raqib atid, Allah terangkeun kana amal manusia. Nah. Dibeberkeun ku Allah. Karena ditulis amal urang ditulis di setambuk buku amal urang. Di mana? Di Lauh Mahfuz. Nomor Lauh Mahfuz itu loh bor semacam bor stambuk tulisan di aras lebarna bae sabaraha juta kilometer lebih panjangna bae antara langit jeung bumi
Numawi seluruh amal makhluk aya tertulis di dinya. Mulai nu katinggalan. Ditulis amal bagus urang. Tah, dugi ka maot amal urang. Mungkin mana amal nu diterima, mana amal anu henteu. Pertanyaannya apa? Aya amal salat urang nu diterima? Atau aya amal salat urang anu diterima? Sabalikna, apa aya dosa urang anu dihampura? Atau aya teu dosa urang anu teu dihampura? Batasanna mah dihampura teu dihampura ku Allah, batasanna sampai kiamat. Batasan kiamat. Jadi hartina satasana kiamat mah masih aya peluang. Sanajan urang tos maot. Sanajan manusia tos maot tidak mumin teu can kiamat mah masih kene aya waktu dihampura dosaku Allah. Ini batasanna kiamat, gitu. Kiamat kan terus putus, terus tutup. Nah, ketika kiamat misalnya amal urang entos selesai tah. Amal urang sadayana catatan tinggal dihisab ke Allah. Nah, waktu kiamat apa dosa urang aya kene atau henteu. Nah, eta lamun aya kene dosa berarti terjadi hisab jeung mizan. Lamun pas kiamat dosa urang tos bersih entos eta mah longsong ka ditu. Longsong. Dan bawi dijelaskan wal waznu yauma idzil lil haqq. Wal waznu yauma idzinil haqq. Wal waznu jeung ari timbangan amal yauma idzin dina poe harita pertanyaan poe kiamat al haqqu eta pasti benerna. Timbangan amal urang pasti moal meleset. Bener di ditu ditimbang amal urang. Kan siga barang bae ditimbang. Nah, seolah timbangan amal urang mana nu bagus mana nu henteu, mana diterima mana anu henteu diterima. Timbangan Allah jaga di akhirat hak bener moal melenceng. Teu cara timbangan di dunia. Timbangan dunia mah kadang-kadang melenceng, kadang-kadang nyungklet sorangan. Dijungkletkeun. Hisab tulisan akur mungkin. Akur timbangan jeung tulisan akur mungkin. Moal meleset. Cek tulisan sakitu, coba ditimbang bener. Bahkan timbangan ge jaga di akhirat bisa ngomong. Timbangan bisa ngomong. Cek timbangan amal bagus sakitu. Wallahu alam sah nu ngomongna. Bisa ngomong timbanganan dikersakeun ku Allah. Moal meleset, moal aya khianat, moal aya zalim. Tah, mungkin kalau ditimbang amal urang dijelaskeun. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Faman saqulat mawazinuhu sing saha jalma maka saha jalma anu berat timbangan amal bagusna berat, amal gorengna saeutik. Tah nu ieu faulaika humul muflihun maka eta jalma anu muflihun, jalma anu bahagia bakal anu panen. Muflihun teh panen geus nandur sakebel di dunia sekian puluh tahun beramal, panen ke jaga di akhirat bahagia karena timbangan amal bagusnya berat karena imbangan amal bagus. Sanajan masih aya amal gorengna, tapi dia tergantung iradah Allah. Ya, paman sa'a yudkhilul jannah, paman sa'a yu'adzibu min Allah. Aya kene amal gorengna nu teu can dihapura, tergantung isaiyah Allah. Cek Allah lah saeutik deui kasung ka surga sugantan eta. Cek Allah, asaan teh ka neraka heula. Sedang asaan heula ka neraka. Moal kebal sugan mukmin mah ka neraka ge sugan moal kebal. Moal lillah paling sababaraha poe.
ngan sapoena sabaraha ribu tahun. Naudzubillah min dzalik. Allahumma ajirna minan nar. Wa man khaffat mawazinu jeung sajalma anu ringan mawazinu timbangan amal bagusna berarti berat karena amal goreng. Faulaika alladziina khasiru anfusahum, maka eta jalma anu ngarugikeun kana dirina, rugi dirina, bima kanu bi ayatina yazlimun, ku sebab kabehan kana ayat-ayat kami zalim, nentang kana ayat-ayat kami. Tah ditimbang amal bagusna ngan seeutik loba kana amal dosa. Amal bagusna ngan 20%, amal gorengna 80. Nah, eta mah khosiru rugi, usahana rugi. Saurang hirup di dunia ibarat dagang, usaha. Ieu urang keur dagang diri ka Allah. Allah ngahutangan ka urang mere nikmat, mere umur, mere nyawa, mere hirup, mere kanikmat, mere sare. Bayar ku urang ku ibadah. Laju ibadah urang ge ibarat urang ngahutangan ka Allah. Gusti ieu abdi ngaji, abdi puasa, abdi salat, abdi sedekah, bayar ku Gusti. Pasti dibayar ku Allah, dibayar. Insyaallah urang saling hutangan jeung Allah. Tah, jadi timbangan amal bagusna jelema mukmin mah seueur salamet ngaranna rahayu muflihun bagja panen. Tapi jalma-jalma anu amal gorengna loba daripada amal bagus eta jalma anu khosiru anfusahum, rugi ya, bangkrut tan eta rugi. Jadi nu aya tama untung teu aya, nu aya saeutik hutang doang. Bangkrut teu kan gitu. Untung teu aya, nu aya duit saeutik si korek eta menang ngahutangkeun. Nah, seolah gitu. Artinya dia masih boga kewajiban, masih punya dosa, kewajiban membayar. Ibarat seperti itu. Pas mudah-mudahan ibu sadaya jamaah majelis taklim ku ngaos di majelis taklim ieu penuh ganjaran ku ngaos Al-Qur'an. Ibadah urang ditampi ku Allah, dosa kasalahan urang dihampura dimaaf ku Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah nyalametkeun ka urang di dunia dugi ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.